dan virus ayeuna. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya masih sareng Pak Aang aya di tukang. Halo Pak Aang. Halo. Sampurasun. Gampe. Alhamdulillah oge aya artis Dharma Raja Sampurasun Kang Uung. Amin. Alhamdulillah. Kumaha ieu teh Damang? Damang geureudan. Kumaha tos naon ayeuna teh atuh? Ya kitu we cari pengalaman untuk istilah berkarya. Wilujeng ngajalankeun ibadah saumna. Mudah-mudahan kiatnya dugi ka maghrib. Amin. Wow.